parah nih. Ya, batur mah menang sing menang atuh. Fokus. Sok kunci. Astagfirullahaladzim. Udah ninganan. Itu si itu teh dulu. Goblok teh. Udang kan. Nah, babal teh ka aing. Tuh. Aing ulah ngerakeun keur goblok. Ya, rumah sakit bawa ka dia buru. Badai dan gelombang. Anjir, ya geus keren ka mana wa? Aing ke Tasik, Cil. Tasik. Lagi lumah? Anjing tetep pina alus euy. Coba yuk, mani balaga yuk, capna teh di aya. Pan weuteuh ame kacireun weuteuh cicing heula ka di alas sia mau balaga bisa balaga kumaha. Anjay. Tah, head topi portable. Anjing da ieu nage can di ala ku aing po. Topi portable. Nah, Yuk, anjay. lamun butuh maneh meuli. Gimana meulina yuk? Garawul sia Cil. Sia bisi butuh mah. Atuh minta we aing ieu mah. Yeuh ajaran ieu deut. Ieu deut. Aya hiji deut. Jeung si Isal gitu minangka deut tah. Tah, CRF. Keur gaul anjing jadi kasep maneh. Ieu CRF ieu nu aing pan itu tes murtad. Kan maneh boga lain motor CRF. Tes murtad itu mah. Nah, karya di bawah sia teh. Aya di imah. Rek dibalapkeun. Anjing, teh sia jadi kasep make topi eta mah tadi leuh. Kanu ieu mah portable ngaranna teh. Pencet aing ieu mah ieu. Anjir, halus ya euy. Lamun maneh mau motor itu mah geuning. Anjir, patensi jadi kasep teh teu rumek teuing make topi eta mah cerah. Nah, Kurang we kitu. tuh. Ieu mah naik meuli ka mana ieu? Tinggal pesan wae Cil kana TikTokna portable tah aya ngaranna tah topi tah. Portable tah. Ya di TikTok sebenarnya. Sia lamun pake joget dina panggung ngeunaheun. Tang ting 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 tang ting ting tang ting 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 tang. Waktu set. Cinta nyawer ke mau nyirakeun. Nyamuan atuh coba sia ketulungan tah jadi ganteng setik. Beli dulu jeung kopi. Buat rek super sabungkus kopi hiji. Buru nasi sananya. 5.000 jeung maneh. Halo? Ya. Oh, nya. Ya. Abi kadinya, kerap deui nya. Antosan. Aneh gitu. Kemana mah? Iya duit urang sa. Eueuh san. Sabaraha abah? 50.000. San, ningali teu. Iya sia, kumaneh pasti raga kumaneh pasti dicokot ieu mah. Gimana duit? Bohong ieu duit abah ieu mah. Raga kumaneh dicokot turun. Gimana duit? Bapak Kumaneh ti mana ieu nu urang? lu bapak urang tidak mau rokok. Aing paling ge raga kumaneh dicokot. Oh, sia teh. Oh. Bah, bisi ngadat mah aing. Teu sieun aing mah Iksan, sok bejakeun we ka bapak maneh. Si Iksan meuli rokok teh lila-lila teuing kehet teh. Iksan. Geuwat atuh lila pisan. Kamana kopina? Dipala ka lupa, wakil jirabing. Nah dipala kumaha ket? Dipengen teh cenah duit mana enak cenah nu ragrag. Nah duit kumaha nanti mana? Tuh, ini betul dipesakan dah. Ku mangjek? Heeh. Mangjekna ka mana? Tadi tukeun tuh. Iya, Bang, susul. Sok nyusul. Oh, iya apa nih matinya? Rokok untung kok kang ide duitnya ku si Iksan dicopot. San, beli rokok San. Sabungkus mangjek. Sabungkus biasa. Oh, siap. Ya. Ya, duita. Jek. Nah, duit aing dipepen tali 50.000 aing kita meuli rokok jeung kopi. Ya, justru duit urang leungit ku si Iksan pasti dicokot. Nah, si Iksan nya nyakelan duit 50. Nah, aku si Iksan kumaha eta mah ti aing ladang main aing tes main dangdut. Aing mangjek leungit tadi mana? Aing poho deui teh di mana pokona mah duit aing eueuh. Si Iksan nya nyakelan duit 50 nya pasti ku si Iksan. Eta mah duit aing kita meuli udud jeung kopi na kumaha teh angan sih bener mangjek mana kalau kanu aing bawa. Eta duit aing ku si Iksan pasti jangan moal. Mu aing eta mah 50.000. Atuh mah. Jangan ada mana duitna kaekeun. San, dia lah duitnya San. Ya lo kona. Yap jangan. Di mana tadi leungitna? Ya teuing aing teh apa? Bae gak pake angan. Duit aing mana tadi mangjekna? Aing teh dia mah doyok tadi teh aing teh geus ngelebot tadi dia. Ini tadi itu. Tuh, udah lah tuh duit tuh. Ruak kayak duit batu di teh. Aing digebret aja. Maafin atuh. Montong gitu. Punten San, bener. puntennya. Mangke udah salah sangki. Anjir.
ganti ku si Iksan. Jatuh. Well, Nah, what itu teh? bye. Well, Nakasandingan naon, aki-aki rabingan bulak-balik well goblok teh yang di well kan gua aing geura. Ada buan jalma teh lila-lila teuing goblok teh aing geus asal teh. Lamok sia teh pengaruh well ka aing tah, beak bensinnya. iya, Bang Doyok. Naik ke mana atuh? Bulak-balik sana sini bawa kandang manuk. Ini gini Bang Doy, mau ikutan lomba berkicau BA7 Maung Bandung yang diadakan oleh Polda Jabar. Bang Jack, lombana di mana gitu? Diadakannya teh di SPN Polda Jabar Cisarua Bandung Barat, Bang Doy. Jauhnya oi. Iya jauh. Bang Doy, ini menawi punya ini teh nambut dulu lah uang buat bensin Bang Doy. Sabaraha Bang Jack? Bisa banyak 50.000 aja Bang Doy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Ah, malah aya leuwihan Bang Jack. Udah kayak nawarkeun ke poan tah. Jang di dieu malah aya leuwihan cukan tarek aya leuwihan pas-pasan duitna. Jadi gak bakal merek. Kepan pas-pasan eka duitan kebon bisi teh tulus. Anjing, sana saya udah atuh. Kenapa atuh ditebong-tebongin saya teh duit? Ih, pan urang poho. Cukan tarek aya leuwihan, tadi mek dibere 100 mah. Ai. Nah manuk naon gitu anu dilombakeun Bang Jack? Yang dilombain teh banyak, ada kacer, ada cicak ijo, murai batu, banyak dan lain-lain, Bang Doy. Ari Mang Jack boga manuk naon gitu nu dek diadukeunna? Aku mah bawa manuk kenari, Bang Doy. Di Ya. mana manukna? Ini Mana Mang Jack manukna? Hah? Nah manuk naon Mang Jack? Kenari. Ah, manuk saya mana, Bang Doy? Ah, Kuda ieu na ge locot tadi rek teh ibar kumaha? Aduh, aing manukku ini mah gak bakal jadi ikut lomba teh tuh. Bang Doy. Aing Sudah balaga pisan. Kaditu kadia mah motornya heuh ibar manukna ge. Kudu narik mah manuk mah dikurubungan ieu tadi kurilingan. Tadinya saya mah yang penting kan banyak door prize ya Bang Doy. Bawa kenari juga, mau eleh, mau enggak juga gak apa-apa. Yang penting dapat door prize. Aing Ada apa hadiahna? umroh. Banyak. Ada umroh, ada mobil, ada motor. Ada Ih. laptop juga ada. Atuh neangan we apa aing kiluan juga we ka umroh. Aing ini manuk aing dulu kemana ini? Mak. Aduh, aing. Ya. Aing boga manuk di pipir hiji. Manuk naon? Japati ade. Oh, goblok. Ajig naon nu dirasa aki-aki manuk ya kurung na bawa ya. Kok aja melek kurung nama. Salam satu hobi aja. Well. Well.